paling deh. Nah. Alhamdulillah panding laria jeung suah padundung rasa ujub cinta kabur anu gumulung dina kolbu pangusir rasa iri tur dengki anu ngadaki dina hati tukantun iwati setra bersinati rasa kasih tur heman di antara anjing sangkan anjeun aya dina katintriman wawasan sahadat taib anu moal lucalin cijalir janji moal lucak tulang udar tina tali gadang baris kuku baris keke baris anteng baris manteng moal monteng najan loba anu mutangan sidik tika tebihan anu kasep-sep Luki William Dika panekeun kadeudeuna ti pangarsa Bapak Maman Lukman wajib diwarik sep Luki baris adeg lenjerang adeg tanjerang baris sanggup nungtun husu mawakana baja anu sugema baris dibeunberatan ku atikan agama tur dari gama baris diastokeun ngawangun rumah tangga anu berbahagia malah baris didugikeun dina wangunan rumah tangga anu sakinah mawaddah katutwaan sidik tika tabiat anu gelis di Mas Ayu Renita Dwi Antari diapi ku pangarsa Bapak Darmanto kali ibu mati dasar anu gelis pawana ti dali endah pawana ti kudrat gelis anu waluntur buka ngeri gelis anu bawa ilang ti sasari gelis lirhida dari lumuk surga marcapada payus upame di piagul neng renita lir wida dari lumuk surga marcapada gelis urang papat urang banjakeun sang Arjuna urang banjakeun Sri Betara loba waktu geus nunggu loba mangsa anu kaliwat anu gelis tos teu kendat ngaraosan rasa durian sok inggis si Aa miyuni balebat datang nangan sajorelan operator dilanjut instrumen hayang kasih merampes wilujeng sumpi tawis kaasih di kakasih tanda kabersihan tanam tanda kamu kurang kang kalungkeun eta mangle kurang kang kalungkeun eta kembang Bismillah kawitan adat sumalindung kadi ilahi ka'amanu maheman setiap buku katari budaya karuhun Sunda tedari do ilahi Balkasep Luki Yuliandika rampes saturan wilujeng supi teka gambar kaendahan turkabat jalan wireng maksudna tos kiduluran teka gambar kaendahan turkabat jalan dan ucapkan ku endahan carita Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu
Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. Oke, kapan rasa keluarga Jembar Bapak Mamang Limbang kali Ibu Sri Rahayu. Aturan Wilujeng Sufi Panjawa Kanggo rombongan Bang Jaja Panganen Pamaget. Aturan Wilujeng Sufi, aturan Wilujeng Ring. Sekali lagi ngaturkan Wilujeng Sufi ke saringan calon panen sejumlah Rp2.777.000 dibayar tunai. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa alihi Allahumma inna nas'aluka al-huda wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allah pandanglah kami dengan cinta-Mu ya Allah. Pandanglah kami dengan kasih-Mu ya Allah. Allah pandanglah kedua mata kami dengan cinta-Mu dan kasih-Mu ya Allah. Turunkan anugerah-Mu kepada kami ya Allah. Turunkan kasih-Mu kepada kami dengan di tempat ini ya Allah, khusus dua mulai ya Allah. Allah ya Allah. Saudara-saudara, inilah pasukan mulung sawer ya. Jadi sudah siap-siap untuk mulung sawer. Ini yang mau mulung sawer, saudara. Tekaci make nyingsatkeun rok tekaci. Di dia hi. Ngeunang teh sapiraha tapi cenah kuresepna nyawer. Atuh abah mau lah milunya. Sekali ini kumargi prosesi saweran teh bari diabadikan ku para juru fotografer. Ke dina hitungan katilu para juru sawer karek di sawerkeun. Tutup. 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 Tangan di operator. Tos siap Ibu Anis. Ibu-ibu ke dina hitungan katilu karek disawerkeun Ibu. Mohon. Maka urang eta sasarangan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Urang eta sasarangan. 1 2 3. Kasih berdaya Gep-gep tiap ulang tawis anu Nekar Bisina tak sangka hati rekap ke masing astiti
Ucap papa hati-hati hidup yang kadian istri orang ulu panggilan Nelisik nade nampak dalam sumber ya sampurna Meregep ke dia piulan talis anu hingga pukulan tapi saat berkumalan mendatang alam-alam bisa maris laksana maris itu berdawan Rasul dalam disebutkan ibu-ibu kata Nabi rombongan panjajak calon pengantin pamit anu tiasan linggih mangga aturan wilujeng sufi oge aturan wilujeng linggih si hapunten anu kasuhun manawi acara sarentapi calon pengantin pamit baris ninggal di Kawita. Yang na YouTube. Pasukan Madang.